kuring teh boga calon wakil gubernur kaset ngalain bekareng koneng pinter nah cek sah coba Pak Wagub tadi aing teh nya manggil ti wakil gubernureun kunaon nu datang benceh Han salah tuh tadi berarti cinta wing gak dia aya nu nitah pajar ke teh di barang kapayun aduh mana mah jika dia diantar ke pasep stroberinya ya biasa aduh ya Allah ya Robi mun aing boga Wagub seuri teh jelema pi aduh monya Wagub aing seuri meni piripuhun gieu ulah gitu ah nah huntu teh meni siga jalan ka gunung bukan tema ulah sandiwara ada apa yang disebut dengan ya sandiwara kan? Jangan sandiwara ngabungahkeun tuntunan nyusahkeun apa yang kau maksud ngabungahkeun tungtungna nyusahkeun biasana gitu ayam gitu ngabungahkeun tungtungna nyusahkeun oh eta mah maneh iya mah ngobrolkeun batu lah maneh kamu kan ketika mendekati wanita kamu bahagiakan martabak kau belikan rokok pada calon mertua kau belikan pengen kerudung calon mertua perempuan kau belikan aduh itulah dirimu setelah kau nikahi kau hamili punya anak kau tinggalkan tuh gosip ade eta itulah dirimu mengaku tokoh Sunda tapi dalam setiap waktu kau sakiti wanita Sunda well lain wea teh wea eta mah teu patuh eta rumor di mana Subang nya hiji Subang eta Sukabumi dua jeung eta mah Cimahi tilu jeung eta Banjaran opat Majalengka lima wanita kau nikahi kau punya berapa anak sekarang 6 Pak 6 jadi 6 anak dari 5 istri coba sekali-kali jadi manusia teh introspeksi maksudnya introspeksi kumaha wajah itu harus sesuai dengan perilaku masa wajahnya rujat begini perilakunya buaya justru yang harus introspeksi adalah Bapak. naon sih kain kita introspeksi punten iya banget ngan sakieu-kieu nanya saya ulah seri aing jadi riwah aing sia kan banget kan sakieu-kieu na dadegan ngan sakieu-kieu na pangaboga teu aya kurang leuwih sakit iya aduh kasep jabatan aya tetep bangadak terkenal ongko terus mainnya atuh ditinggalkeun kamu tahu nggak naon lebih baik ditinggalkan oleh istrinya tapi tidak ditinggalkan oleh rakyat yang mencintai kalau ditinggalkan oleh istri dicintai oleh rakyat 1000 orang bisa ku dapatkan tapi kalau ditinggalkan oleh rakyat istri yang satu pun akan hilang nyai kitu palbah eta mah bener we salah tidak berharga dong laki-laki tinggalin perempuan kawin lagi tinggalin perempuan kawin lagi menicuk cerak nah wawe menang katipu ternyata di Jawa Barat ini banyak wanita yang tidak sadar
mau na. Dinikahi oleh buaya ompong. Asia teh menang gitu deui sia teh ngakibatkeun kemiskinan ya. Di Jawa Barat teh kemiskinan teh diantaranya ye nya budak awewe dikawin ku lalaki boga budak hiji dua ditinggalkeun. Anu ripuh indungna. Meni ripuh indungna teh engke kawin deui. Ditinggalkeun deui aing teh pangalaman aya teh pikeun ini ngasuh anakna 8 ti saurang 4 kali kawin. Sing horeng teh dulur sia meureun teh kelakuanana. Lain kieu. Teu tarima aing si awewe di kitu-kitu. Ya da ayeuna mah rek janji rek mama. Sia moal naon? Ma kitu deui pokona saya berjanji Naon kumaha? akan menjaga kehormatan wanita. Sini. Ada sia gaul jeung aing ya. Benar. Ulang ngerakeun ka hareup ya. Ya. Ada aing nek tegas ya. Teu meunang sia nyeri awe Sunda sia. Moal. Kahormatanana kudu dijaga, udah dilecehkeun direndahkeun. Kamu janji mulai malam hari ini. Ya. Kumaha? Makanya saya akan malam ini berjanji untuk menjaga kehormatan wanita. Kue dan tak baheula kawewe. Berjanji akan menjaga kehormatan wanita. Sebelum kehormatan wanita diambil oleh orang lain, saya akan ambil duluan untuk diselamatkan, untuk dilindungi. Saya ditewak Kapolsek ya sih saya. Lain maksudnya kehormatan itu maksudnya dijaga. Kapolsek ya. Kamu di bawah umur masih ditewak sih. Nasi. Main-main gitu wae. Gitu sih ada. Saya akan menjaga kehormatan wanita sebelum kehormatan wanita itu diambil oleh suku bangsa lain, akan saya ambil duluan. Maksudnya diselamatkan Pak, dijagaan Pak. Diselamatkan maki atuh budak awewe dibiayaan, disakolahkeun, dibina, digedekeun, dikuliahkeun kitu. Lain sama dikawin dengan lu. Ada itu nayangan. Siapa beli sok ganteng pisan sih? Dia lain sok ganteng ngacau itu. Ini sok ganteng. Udah aku mah. Kamu itu. Aduh. Luar biasa. Aing bingung dengan wagub sia we nya sok gubernurnya. Nah, entah rusak ya. Entah aparat rusak. Seluruh masyarakat Kabupaten Tasikmalaya, sebentar lagi kita akan kedatangan Wakil Gubernur Jawa Barat Ohang. Tapi mana emang wajahnya wajah membahagiakan. Mata kayak indeks pembangunan di Jawa Barat bakal meningkat. Sahabat tiap ningali Wakil Gubernur bunga. Saya meninggali banget mana siri langsung. Emang wajah mana emang membawa kebahagiaan. Nah, itu mah kumayeun apa kumaha perbawaan. Ya tetep we aya hati nyungkelit mah si eta. Kumaha. Si Dedi deui. Itu kan masih gitu. Henteu Lu julik ieu mah. Loba nu ngadongengkeun cenah Dedi Mulyadi teu ditarima di Tasik, teu ditarima di Ciamis, meni pinuh kieu. Alhamdulillah. Ternyata orang Tasik itu butuh sentuhan kebahagiaan. Benar. Dia terlalu dalam setiap hari terlalu bergelut dengan keseriusan. Benar. Maka dia malam hari ini ingin rileks, ingin relaksasi, ingin ngomong apa adanya, tidak dibuat-buat, tidak pencitraan. Lu penting mah. Itulah, jangan seperti kamu. Aing ngadukung anger. Wajah penuh dusta. Disangkan aku awewe jelema jujur banget gitu. Bajingan. Ini bajingan. Tong. Awas ya. Janji ka aing bawa ngeureun urang Tasik. Awas. Ada mau ngahoroyan. Awas. Awas ya. Baik. Ngaheureun urang Tasik ka. Goda kurang Tasik mau diajakeun di manggung bae. Moal. Ade lo bakena ya 30 panggung deh ya. Iya, Moal.
Jawabannya mau apa? Lucu. Si Ece ngomong dong. Ngomong nanti si Ece. Hah? Naon? Alah, eta disebut korban. Siapa panon melotot? Hah? Korban laki-laki tegelis. Sieun justru. Naon sieun? Hah? Sieun kunaon? Sieun. Ada si naon. Ada. Neng, eta operasina jadi. Tanya. Menang sok. Kanai atuh meriweuh. Berarti kananya, tapi meriweuh. Neng, sana mina. Nuri. Oh iya. Eta belah ditu meuni tarik Rana. Oh paduli teh ngatur karena oge. Oh Nuri, oh pantesan di ka dieu, Bah. Kunaon sababna? Di Papua kan. Nuri. Terbang tinggi. Nah, banyakin. Teu kudu make ngomong teu kudu ngaon. Abi mah kerja unggul. Naon sih? Dawing mah ukur ngasongkeun leungeun. Sing atuh ngukur diri. Hiji siga kapas. Ya Allah ya Rabbi. Ini kapas jeung batu cadas siapa? Aduh. Kumaha tuh? Samping ti aing. Oh eta teh. Kabaya ti aing. Oh eta. Skincare ti aing. Kawat gigi ti aing. Minyak wangi ti aing. Nu nyobakan sia. Cie jangan cie tas lami cie. Tunggu turang. Pun terus. Kalangan, ada ibu aku yang dilihatin tinggal ngomong. Ayo jantan, tinggal ngomong. Omongkeun, da eta juga pinatu sagaing kitu. Ada itu beras ya. Asli. Memang teh kabuminya.